Eta macul teh anu di Sinopat teh mending isuk bae, Kang, mumpung cai gede maculna. Saha bae nu maculna di? Atuh pan macul mah di ditu aya tilu geus ngajakan tangke meureun ente hiji, aing hiji jeung ieu hiji, jadi genepan macul teh. Oh, di Sinopat ya. Oh, jadi genep urang mumpung aya cai macul mah gitu. Eh. Eh. Isukan macul. Kapan basa eta teh titah maculnya. Ari macul sih iraha di Sinopa? Budag ti tadi ge. Macul di Sinopa iraha? Budag ti tadi ge aing keur nyaturkeun macul. Macul mending isuk mumpung cai gede. Itu. Jauh teuing saminggu deui mah atuh mending kena isukan. Isuk. Saminggu. Isuk pan tadi peuting tas hujan ya. Heeh. Bejakeun bae ka Sinopana. Isuk bae kitu. Saminggu deui mah jauh teuing. Goblok. Heeh, isuk macul teh isuk bae. Saha nu ngomong saminggu deui isuk? Ieu pasti si kakak ngomong isuk. Isuk lin. Heeh, isuk si kakaknya satuju isuk mumpung caina gede. Ih, saminggu mah lila keneh. Ampun, sing si budeg naker. Telepon bae, telepon. Bodo amat ah. Gitu. Nop, macul teh isuk bae gitu. Geus ngomong ka si Nopa mah tadi ge, macul isuk mumpung cai gede. Tapi mending kene isuk. Ku genepan. Tereh ku genepan mah. Heuh, biasana ge genep ye isuk teh macul. Mumpung cai gede. Kieu beng, ieu mah solusi. Daripada saminggu ka tukang ka ditu mah, lila keneh pan lila teuing. Tah, binih kaburu kolot. Mending isuk bae, isuk bejakeun isuk bae. Ku genepan tapi lamih tereh. Heuh, pan aing geus ngomong, geus nelpon ka si Nopa. Macul teh isuk, biasana oge ku genepan. Ah, ngomong atuh sia teh aing lieur, jelaskeun. Eh, budag. Heuh, isukan isuk macul teh nya si budag-budag teh hirup teh. Tah kitu, isuk bae nu macul. Kadenge teu? Saha nu ngomong saminggu isuk. Kela kela kela. Hiji-hiji. Henteu ngomong goblok, henteu nu ngomong. Ieu lieur ieu ngabandungan lieur. Hiji-hiji. Ke heula Kang, ke heula. Ke heula beng. Hiji-hiji. Si goblok eueuh nu ngomong, eueuh nu ngomong. Bae beng, geus ulah pageukeun da mal. Sing aya kalah kumaha ge moal kalah aya ieuna, moal aya eureuna. Bejakeun ka si Nopa, macul teh isuk bae. Lamun isuk mah aing kaburu, lamun saminggu deui mah asana teh rek ngojek Aing ngomong isuk, ngomong isuk-isuk saha nu ngomong saminggu. Ah, isuk-isuk teh. Pusing yang mau sia mah. Ah, geus selesai ngobrol bae maneh dua. Kang, ayeuna mending nge ayam beyo. Aing Ayo. daripada pusing aing mikirnya si budeg. Ah, Ayo lah, nge ayam beyo lah. Ah. Ih, ih, ih. Ka mana maneh? Aing rek mie ayam pusing mikirnya sia mah. Aing milu aing hayang. Weh, goblok aing kana sia ngadenge.